Di naon teh jama mudakar salim kumaha cenah. Oh, tadi saya tengah saya setting goblok. Tempo ya tungtungna. Heeh. Aya ya jeung nun. Heeh. Wau jeung nun. Heeh. Di mana na teh? Bari terus naon dieu? Sok buru. Euy. Nun. Ya nu nanya deui. Heeh. Ari ciri naon teh jama mudakar salim kumaha cenah. Oh, tadi saya tengah saya setting goblok. Tempo ya tungtungna. Heeh. Aya ya jeung nun. Heeh. Wau jeung nun. Heeh. Di mana na teh? Bari bari naon nya? Bari jaidah duanana. Ditungtung. Di mana? Hah? Heeh, ditungtungna. Geus urus sakitu deui. Heuh we. Heeh. Tong saya setting meureunnan. Tong saya setting tempo we. Aya iya jeung nun wau jeung nun. Heeh, bener. Jama mudakar salim mah. Ulah hararese. Heuh, ulah hararese mikir itu ieu. Kajian mah kudu ngaji deh heuh. Heeh. Untung ngaji mah. Heeh. Geus eueuh deui. Heeh, geus sakitu eueuh deui. Tuh aing menuju eta ka mana itu teh? Pasir Angin. Pasir Angin rek nonton bola Portugal lawan Jerman. Jerman. Siapa mana Rus? Tak ieu sukuna ya. Tah suku aing dah. Heeh. Jerman semoga menang lur. Heeh. Semangat Odo. Kumaha gayana teh? Wah. Sok bisi anu arek naranya sok ka aing asal nanyana masalah akhirat ulah masalah dunia. Mun masalah dunia mah aing teu bisa. Salah ngaji meureunannya bisa na. Sok bro, masalah ngaji mah ka aing rek nanya naon. Masalah akhirat, masalah dunia mah takluk meureunnan. Takluk aing teu bisa masalah dunia mah. Lieur. Heeh. Mending akhiratnya. Heeh. Heeh, benar. Salam lah tuh. Salam.